boga panyakit. Diubaran teu cager-cager ngan ukur di pikiran. Yeuh, ilaha illallah. Naha boga panyakit teh ku kieu-kieu teuing, diubaran ka kaler teu cager, ka kulon teu cager. Nyeri we nu aya teh tibang diusap, diusap we. Gusti nu agung. Sugan ieu neangan babaturan ieu. Saha wae budak nu bisa nganter aing ka jelema bisa. Ku aing dikuliahan ka ajeun aing mah rela. Ngajual kebon, ngajual naon we aing mah. Ku aing dilakonan supaya cager. Era ku awewe masalahna ieu. Batur toke mahal ya. Bukannya yang beli kurang di dia. Mana ya? Eh, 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 nanaonan sih? Sorry bang. Segala sorry sorry teu nala jelema sugana. Kuat sitik dikatinjak kuat boros yo. Asa wawuh urang bang. Oh, saha ieu? Sahanya. Eh, Eh, Epi. Caklik. Eh, cager cager. Alhamdulillah cager. Diam diam Ayo diam. ayo. Kemana mah aya kemarin? Kunaon sih? Ulah nyapa ka dieu. Sih kunaon sih? Boga penyakit turunan. Oh turunan eta. Heeh, burut. Oh, siapa boga penyakit burut? Heeh euy, penyakit turunan ieu. Katakan dielus-elus wae ge pi urang teh kuat beureuss. Era sebenarna mah ku batur. Het, kebenaran pisan ka aing ye. Naon? Aing boga kawuhan di lembur. Naon? Dukun burut. Bener. Lah bener. Dukun burut. Lah bener. Teu bohong eta. Lah ilok aing bohong ka sia. Hayang diubaran pi antar aing ka ditu ku aing dikulian sia. Teka mana sia? Ka dukun burut. Lah rek naon ka dukun? Hayu antar aing. Hayu. Aduh. Sigana iya iya. Bener teh pi. Hah? Bener teh ieu. Sigana heueuh. Aing wawuh tah bangbaraan euy. Hade sia nyalahan. Tapi ciga-ciga nama ieu teh tulisanana si Hobbit House. Heueuh geus moal salah sigana. Ieu. Lah, ieu. Ayo. Lah, ayo. Ulah dililakeun. Ulah dililakeun. Teu kuat banget nyeri pi dah. Kuracun. Lah, modal atuh batur. Sampurasun. Eh, heueuh poho. Tah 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 pri pi. Tah, sigana nembalan ieu. Ieu tah wik wikan wae ieu. Karak hudang euy. Tah, bah. Abah. Bah. Ya huing di luar abah di jero. Gandeng teuing. Naon? Saha di jero? Puguh maneh anu di jero nanyakeun sorangan. Yo, semah di luar bah. Panto buka. Biasana geus kolot. Kurang hideung cek aing mah dukuna ye. Bah. Assalamualaikum. Sugan teh saha Ujang? Urang bah. Di mata. Di belek. Oh. Kos batur teh. Di mana tidinya bah? Di lembur ngaja. Oh. Bawa uing bah. Bawa uing, babaturan uing baheula. Saha? Babaturan uing baheula. Mawa uing. Urang ieu babaturan si ieu. Eh, ho, ho, ho. Aya naon kitu? Aya perlu arek minta syariat. Emang nggona di dieu mah. Kabeneran atuh banyak. Ah, geus moal salah teh. Enggak, kabelet, kabelet, kabelet. Encan hayang pipis. Kalebat maksudna. Eh, heueuh, hayu. Hayu. Ujang teh ka dieu teh rek naon? Aya bah urang boga penyakit. Penyakit? Penyakit burut bah, geus lila. Oh, kabeneran. Aki oge dukun burut. Atuh hayang diubaran Teu bah. salahnya cek aing ge. Sia mah bararego. Naon? Aki ge dukun burut. Heuh geus terkenal mun geus nyohor ka mana-mana ngubaran nu burut. Sia ti ditu datang ka dieu teh rek ngubaran burut. Heueuh. Ah, kabeneran aki ge dukun burut. Kok bisa nyageurkeun? Aki burut. Maksudna? Aki nu aing ge burut ya. Halo? Dukun ge burut. Tilok aing padu anu burut.